Berapa eta gering teh cina budak? Poe. Munda angun ini. Ai hitut daekeun, daekeun atuh bere hitut we. Babaturan teh nih. Ke kota. Oh, preman eta mah. Oh, preman. Oh, aduh, aduh tuh apal di Sukabumi atuh eta preman. Si Udin atuh. Jangan gawe dah gawe mah gitu. Yang gawe bener insaf teh mah gitu. Beuh, mah mah hok kedua gampang aja mah. Oh, oh. Aja gitu teh. Preman lembur teh mah nya. Oh, oh. Lamun di daripada naon teh? Ayam kampungnya, ayam sayur, itunya jago kandang. Oh, oh. Kandang teh dijual ku main teh eueuh na, ka Jakarta merantau. Oh, lah sakolana main nama terus tepi ka gerbang. Sekolah. Wah, urang hidup gawe lah ka Jakarta yuk. Udah manehna teh meureun dengan di lembur segala aya apa ya. Zaman lama bau ka. Eta ku nganggo rambutan. Rambutan oleh-oleh cari sana. Sia teh kadang naon? Rambutan wa. Ini tuh pan di Jakarta mah. Wah, loba nya beuli jadi. Ada di bawah kumaha kadang. Jalan. Kedua ada bawa tuh. Ada karung mah. Eh si teh atuh. Obat padundengan jeung babaturan lain ka mana? Duaan, paduan. Di rambutan teh di mana? Ke bagasi we. Ini di jero lah. Bagasi di jero. Hai, we padungdengan. Dah. Tapi nu main diuk cep berangkat asek mah. Oh, oh atuh dah aing mah biar miskin asal sombong. Oi. Ya teh pas diuk ditutup di pantoan, tutup pantoan ditutup ah. Cep teh kana ceuli teh beuki. Ai aing tukangan. Wah. Duh, langsung bari melak cangkeng. Anu niuk aing. Asek, asek, cek aing kitu-kitu we kana ceulina. Balikan ke dewe. Aduh diting si asek we. Hajo. Di paloka terminal teh nya naon? Ibu-ibu awewe naik. Kapan mana jadi nu panak itu manehna mau preman tapi manehna solidaritasnya ka ibu-ibu anu nangtung tapi aku ibu-ibu nangtung manehna dieu kok. Oh, oh. Ibu bade dilahun, bade puja. Ayo kita lagi kira dilahun. Ai si ibu nanya. Ah, damel di bengkelnya, cenah gitu. Nih teteh terang. Ya iya dong truknya turun aja. Eta nyaho. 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 Pilihnya kuat sih ibu eta. Eta tapi main lagi buka pilih alus. Kalau eta oge cinta mana di rumah sakitnya cenah mun bau obat. Da canggel teh ya bareng ngalamun si ibu eta. Lain cari enak dong main mata. Kan baheula mah nya copet teh nya diangkat ke mobilnya. Oh, dah pokok daerah kota mah tuh sekali mangsa. Anu teh copet. Awewe. We ini bejaan. Awas ya ada copet. Eh. Bangun si awewe kana kantong malah. Masuk. Sanggup kana henteu kok pesa. Nah, menang HP teh genyal. Iya. Oh, jalanan. Kita pakai sempak. Kita pakai sempak. Jengki kemana ta? Heeh. Jengki salah sia. Mending ditariakeun cowok, copet mending dicokok. Tanya, mereka pikir, ah, ieu teh urat tulang? Ya. Berat. Tulang. Aduh, belum mandi jero. Keluar meureun. Tuh, aing ge tulang. Bijil sumsum aja. Dan eta rambutan kumaha tah? Oh, bagus rek tapi. Woi, rambutan habis, rambutan habis. Juk aing ge cungur tong di bagasi rambutan di beak. padahal. Datang tinggal kamu rambut ke tepi. Rambutan habis, rambutan habis. Eta mau pala kayak gua aja. Yang ke rambutan, tambah gaji. Cek babaturan, cek aing teh di dieu. Kan tambah gaji jadi beak.